Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Satacan lajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara noel subscribe-na oge toel oge gambar loncengna. Like jempolna oge, komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring, mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongengna. Sok ah deuh. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Aki Wandi ngabagikeun paneuteupna ka Ce Ibah jeung Kang Udan terus cerita deui. Ali gelisah pribadieun aki mah. Percaya karena ceritaan Jaka Sinangling. Incu aki nyai. Ngancang tuwe kena anu acanya ho saha Jaka Sinangling mah mual waka percaya karena ceritaan anak muntacan ngabukti. Terus ingke munyi elis kaluar ti jero kamar nate bakal kumah sikap naka Jaka Sinangling. Kaing bakal ngajakan sasalaman ta si Elis teh ki. Gaib anu nyaning ka dirina si Elis bakal nguji kana kakuatan aing ki. Dan palengan si Elis bakal panas teu beda ti seuneu we. Jadi mun sasalaman jeung aing teh kokot aing teh rek sina tutung anjir. Tapi eta mah cenah naon aya keneh kakuatan anu leuwih hebat anjir. Gitu, Ki. Waduh. Walaupun gitu, aku lu bisa diimbang ada kekuatan panas dedak. Celaka mulengen jeng. Sakujul awak Jaka Sinangling lepikin katutung, wah. Wah, gila-gila, nah bakal bisa diimbangan gitu, dedak. Duh. Nah aku mah atuh betalah kabakal kitu gedingan eta tindakan anak Ece teh Jaka Sinangling. Betalah kaboga karep hayang nyilakakeun ka rek mubaran. Ece jeung si Akang kudu kumaha kitu Jaka Sinangling. Nyameungeus we maneh duaan mah. Cicing ngajedog dileukeun we lah kumaneh duaan anjir. Geus jadi urusan aing eta mah ce. Oh, jamaneh duaan moal bogugna naon bayina oge. Anu matak iwati neuleukeun ceuk aing oge anjir. Nya eceu mah karikumaha Jaka Sinangling we Jaka ah ari kitu mah. Memang bener eceu jeung si Akang rek bisa ngarti kumaha ngeunaan urusan anu kitu Jaka Sinangling. Akang geus sarua urusan anu seperti kitu mah. Rek masalahkeun we ka Jaka Sinangling. Mudah-mudahan we Jaka Sinangling bisa ngungkulan. Ngungkulan gaib anu sumanding ka dina pun anak gitu.
Pogo eta mah memang geus bagian jaka sinangling. Heeh, cek aing geus jadi urusan jeung tanggung jawab aing eta mah anjir. Tapi aing sorangan ge can bisa mistikeun. Bakal mampu moal ngalawanan kakuatan si dukun kejul teh anjir. Mun aing nepikeun ka nya naon teh nepikeun ka hanteuna kitu ya geus pasti eta mah aing bakal modar gitu. Terus si Eulis ge sarua bakal mulu jadi korban. Tah sakeudeung deui si Eulis kaluar teh jauh kamarna tah si Eulis. Caritaan Jaka Sinangling tetela jadi kenyataan. Kamar Nyi Eulis anu deukeut ka tepas teh harita bisa katingali ku sarerea harita muka lalaunan. Kayaan Nyi Eulis bener we bukna anu biasana sok dibuntut kuda teh harita mah sinangarumay jeung rerewigan awut-awutan. Sorot panuna oge jadi galak jeung hurung deui buringas deui make baju anu sarwek ngajanteng di lawang pantu kamar saterusna mencrong ka Jaka Sinangling terus nyarita di barung jeung Siri. Sora serina memang beda nyakna keur anu ngadengehna. Aya tamu geningan. Saurang aki-aki, saurang di rumah jalalaki. Cing anu aki-aki mah teu kudu wawuh. Henteu penting. Anu hayang wawuh mah jeung didinya lalaki rumaja. Saha didinya? Jaka Sinangling malas tetepan Nyi Eulis bari terus ngajawab. Jadi manete hayang wawuh ka aing. Ngaran aing Jaka Sinangling si tabib sakti. Datang ka dieu jeung si Aki Wandi. Heueuh, aki aing ieu teh. Terus ari maneh saha? Oh, da aing hayang nyaho anjir. Maneh mah lain si Eulis aing ge apa? Da saukur diinjem awakna si Eulis mah. Saha didinya? Ha? Nyi Eulis leumpang lalaunan ngadeukeutan ka Jaka Sinangling baitus nyarita deui. Jaka Sinangling tabib sakti. Jadi datang ka dieu teh boga karep pamaksudan rek kubaran kuring meureunanya. Gede wawanen didinya Jaka Sinangling. Make jeung rek nulungan kubaran sagarupa. Boga kamampuan naon sabeuna didinya Jaka Sinangling? Nya ari aing mah moal mantok datang ka dieu mun sakirana henteu gableg kamampuan kubaran kitu. Kunaon aing disebut si tabib sakti, bener teu? Ditanyakeun ku aing can dijawab ku maneh anjir? Saha maneh sebenarnya? Jawab sia teh. Nyi Eulis ngalengkah deui maju beuki deukeut ka Jaka Sinangling. Harita Jaka Sinangling cengkat nangtung. Saterusna anu tadi caritakeun ku Jaka Sinangling bener we jadi kanyataan. Harita Nyi Eulis ngasongkeun dampal leungeuna ngajak sasalaman ka Jaka Sinangling bari nyarita. Samemeh ngajelaskeun. Saha di dieu? Ayeuna leuwih hade urang siliwanohkeun heula diri urang. Urang sasalaman heula Jaka Sinangling. Jadi manete ngajak sasalaman ka aing. Ha, sok cenah naon? Pira ukur sasalaman anjir, moal matak jadina naon keur aing mah moal. Jaka Sinangling harita terus sasalaman jeung Nyi Eulis.
barang gep sasalaman bisa karasa ku Jaka Sinangling. Dampalengeun katuhunan Nyi Eulis nu dipake sasalaman harita ngandung kakuatan hawa panas. Kontak tembus kana dampalengeun katuhunan Jaka Sinangling. Tapi Jaka Sinangling da puguh di gayuh kusang yang roban. Ngan ukur sakedeung Jaka Sinangling ngarasakeun kakuatan hawa panas anu kaluar tina dampal leungeunna Nyi Eulis nu dipake sasalaman. Saterusna mah jadi teu karasa panas. Pageuhna karasa sasalamanna Nyi Eulis dina waktu harita. Kituna teh bari neuteup seukeut ka Jaka Sinangling bari nyarita. Idinya tetela boga kekuatan oge geningan Jaka Sinangling. Idinya teka pangaruhanku hawa panas geningan Jaka Sinangling. Paingan dirinya wani datang ka dieu sabab boga bakal kekuatan geningan. Didinya tetela bisa nahan kekuatan panas Jaka Sinangling. Ka aing mah henteu kudu make jeung nyoba ku hawa panas sagarupa anjir, panaonan kawas bebenyit wae. Mending keneh ngomong wae nu jelas ayeuna mah ka aing, saha maneh sabenerna? Tong disumput-sumput anjir. Didieu nu katelah mah sakara gumirang. Cak. Sekar gumirang. Sekar gumirang. Didinya nyata geus nyaho geuningan mun di dieu geus kinjem warugana si Eulis. Didinya memang hebat oge Jaka Sinangling. Geus cukup sasalamana Jaka Sinangling. Nyi Eulis anu kasandingan ku makhluk gaib anu nyebutkeun ngaran Sekar Gumirang. Harita terus narik leungeun katuhuna nu dipake sasalaman. Jaka Sinangling neuteup seukeut ka Nyi Eulis bari terus nyarita. Jadi maneh teh si Sekar Gumirangnya. Aing ngarti lah. Maneh teh saukur ngalaksanakeun parentahna dukun. Ku aing geus bisa katebak anjir, geus bisa kanyahoan anjir. Anu ahina maneh melu cicing dina warugana si Eulis. Jelaskeun ka aing, saha dukun anu geus ngagunakeun kakuatan elmuna nepikeun ka si Eulis terus jadi gelo. Sok bejakeun ka aing. Maneh teu kudu onote disumput-sumput, maneh kudu terus terang anjir. Memang bener caritaan didinya Jaka Sinangling. Kula nyanding kana warugana Iwanoja. Lantaran ngalaksanakeun parintahna kilumpang dukun ampuh. Jadi ulah rek ganggu ka didieu. Mun teu hayang urusan jeung kilumpang Jaka Sinangling. Maneh montong make jeung ancam sagarupa ka aing anjir. Eueuh eueuh eueuh. Eueuh dukun ampuhan jeung aing mah anjir. Iya, Sekar Gumirang. Tisieun ku sasaoge aing mah anjir. Bisi si lumpang rek ngagunakeun kakuatan emuna ka aing. Disinghareupan ku aing mah anjir. Anu macak maneh montong lila-lila nyanding dina-dina si Eulis. Bisi dihapuk ku aing anjir, dihapuk nyungkruk si anjir. Lain seuri. Didinya wani nyarita saperti kitu ka Sekar Gumirang. Eta mah sarua jeung nangtang adu kakuatan. Rek disebut nangtang, hapek aing mah anjir. Pokona mah maneh montong lila-lila nyanding ka dina si Eulis, ya Sekar Gumirang. Mun teu hayang ku aing di asupkeun kana kenima anjir. Dihijikeun jeung anak beurit atau anak sucunguk anjir. Hayang mah diasupkeun kana keni ku aing, ha?
Didinya hantu kudungan cam sagarupa Jaka Sinangling. Mun memang bener boga kekuatan, coba buktikan kekuatan didinya Jaka Sinangling. Oh, jadi manete hayangnya hokana kekuatan aing anjir. Boleh. Boleh. Terus terang aing kagok ari kudu ngadu kekuatan jeung maneh mah anjir kagok aing nege anjir. Kuluna ge silumpang anu boga gadaganana tah anu geus kagelokeun si Eulis. Anu kudu ngadu kekuatan jeung aing mah anjir. Sombong didinya Jaka Sinangling. Nganggap enteng ka di dieu. Nah teu katingali aya nu datang, oray sinduk anu neangan mangsa. Sok datang ka dieu oray sinduk. Ieu aya mangsa pacokeun ieu ka dieu oray sinduk. Puguh matak aneh keur aki wani jeung Ceu Ibah ka Tutang Udan. Sabab harita ti jero kamarna Nyi Eulis kaluar ting laleor oray sinduk satilu-tilu muru kalebah Jaka Sinangling. Aki wani jeung Ceu Ibah Katut Kang Udan geus rek cengkat nangtung lantaran sieuneun ningali tilu oray sinduk anu kaluar ti jero kamarna Nyi Eulis. Tapi Jaka Sinangling harita nyarita. Meungeus maneh tiluan. Cici ngejelog. Montong ingkas di tempat. Teu kudu sieun anjir. Da aing anu diarahna. Aing anu rek dipacokna oge. Ah, mane makalah kan nyingisinan kawas kitu patu Sekar Gumirang. Alus eng rante Sekar Gumirang ciga grup degung. Ah, kauliran bebenyit anu ki patut mah anjir. Teh kudu loba carita Jaka Sinangling. Mun bener didinya boga kakuatan, hasok buktikeun. Rekumaha ketak dirinya dina waktu ayeuna Jaka Sinangling. Maneh tilu oray sinduk. Hasok pacok. Pacok tah si Jaka Sinangling. Tilu oray sinduk disiga anu ngarti kana caritana Nyi Eulis anu keur kasaningan ku makhluk gaib Sekar Gumirang. Tilu oray sinduk teh muru kalebah Jaka Sinangling. Sanggeusna deukeut ting cilegeug eta tilu oray sinduk teh. Jaka Sinangling dina kaayaan tetep nangtung harita henteu ingkah di tempatna. Nu dua mah oray sinduk teh macok kana bitisna Jaka Sinangling kenca katuhu. Kacok, kacok. Sedengkeun anu hiji deui mah macok kana leungeun katuhuna Jaka Sinangling. Kacok. Kayaan Jaka Sinangling tetep cicing dipacok ku oray sinduk satilu-tilu teh. Ngan aya nu matak aneh jeung kaget pikeun anu ngabandungan kana eta kajadian. Sabab tilu oray sinduk anu geus maracok kana bitis kenca katuhu Jaka Sinangling jeung leungeun katuhuna. Harita eta tilu oray sinduk teh jadi ting perengkel teu beda ti cacing kapanasan weh. Anu saterusna eta tilu oray sinduk teh jalangkal parae harita keneh. Jaka Sinangling neuteup seukeut ka Nyi Eulis bari tos nyarita. Kaulinan bebenyit kieu patut maneh mah dikubugah. Mun kieu patut tembongkeun ka aing anjir. Jadi we jalangkal malodar tah oray sinduk anu geus macok ka aing teh Sekar Gumirang. Anu balik mah teh euy. Ari bener rek kana kakuatan jeung aing mah anjir, nu kipatut ditemungkeun. Ah, ieu mah entelepal jeung aing mah anjir. Nyi Eulis anu keur kasandingan ku Sekar Gumirang, katingali pasemona bangun anu ngemuka kaget. Neuteup seukeut ka Jaka Sinangling terus nyarita.
Tetelah lumayan oge kemampuan Andika Jaka Sinangling. Tapi Andika kudu ngarti Jaka Sinangling. Kejadian bieu mah memangan saukur kaulina. Kula tacan ngagunakeun kakuatan anu sabenerna Jaka Sinangling. Sok gancang gunakeun kakuatan maneh teh ngomong wae ajil. Si Brokotono. Jeung aing mah montong loba cacapek sakal gumirang. Sok buktikeun kakuatan maneh anu sabenerna teh. Anu kumaha? Sok cembongkeun anjir. Lain kalah ka ngahulang kitu sate koplok. Nyi Eulis anu kasandingan sekar gumirang. Harita katingali meureumkeun panona. Bari bibirna geger nyeman ngarapal mantra. Wak barawak barawek biriwik sangkarna sungkuluna turmanu ter manater balakasik te blam takwal kwal ucisnya. Gumetar segrok. Tira gumitir nyerintir. Nyi Eulis anu kasandingan ku sekar gumirang. Harita muraleng ka Jaka Sinangling bari nyarita. Perhatikeun ku Andika Jaka Sinangling. Sanajan ayeuna wanci beurang tapi kayaan di jero ieu imah poek ti asup cahaya panon poe Jaka Sinangling. Kayaan di dieu jadi poek dina kayaan poek tinggalikeun aya naon Jaka Sinangling di dieu ayeuna poek. Sekar gumirang makhluk gaib anu sumanding kana warugana Nyi Eulis harita ngagerakeun leungeun katuhuna kaluhur terus dikebutkeun ka lebah lawang panto imah. Kajadianana memang matak aneh sabab harita sanajan wanci beurang tapi kayaan ditepas ngadadak jadi terus poek henteu katembus ku cahaya panon poek. Eta perubahan kayaan teh bisa ke Bandungan ku Aki Wani jeung Ce Ibah ka Tukang Udan. Di luareun imah ngadadak angin jadi ngagelebug. Rieg. Taneuh ngarieg siga anu kulini. Geblig. Ti rohangan tukang kadenge sora anu leumpang ngageblig dibarung jeung sora anu semu sesegor. Kayaan ditepas bener-bener poek teu katinggali naon-naon ku Aki Wani jeung Ce Ibah ka Tukang Udan mah. Dina kayaan keur kitu kadenge Jaka Sinangling nyarita ditujukeun ka Aki Wani jeung Ce Ibah ka Tukang Udan. Maneh tetep ngajerdog. Ulah ingkah di tempat. Montong kaget jeung aneh anjir. Ieu mah saukur deudeuleuan wungkul. Tenang. Maneh tiruan tenang. Jelempe, calising. Maneh montong wakasuka hate sia sekar gumirang. Kakuatan anu kieu patut bae cek aing oge kaulinan bebenyit anjir. Malukan aing dek sental eueuh anjir. Eueuh poek-poekan jeung aing mah anjir. Eueuh poek kumaha Jaka Sinangling? Sanajan di luar caang tapi di dieu memang poek. Perhatikeun anu bener Jaka Sinangling. Di dieu memang poek. Sakeuding dibakal aya anu datang. Perhatikeun ku Andika, saha anu datang Sinangling? Geblig. Sora anu leumpang ti rohangan tukang teh muruk kalebah tepas. Jaka Sinangling harita bisa ningali sora anu leumpang ngageblig teh katara cirimna.
Sedengkeun ku aki wani jeung anu sejen mah teu ningalina naon. Jirim anu nemongkeun diri teh pangawakanna mah sarwa jeung jalma kawilang cangkung gede. Ngan sirah jeung beungeutna bang barongan. Panon anu sagede jengkol teh semuhurung. Huntu jeung sihungan rangeteng. Mencrong ka Jaka Sinangling beritus nyarita. Memeh ngomong sesegrok heula. Nyaritana oge teu beda ti ngomong buta we mun dina pawayangan mah. Lai hanu ngalan Jaka Sinangling. Kuliang ngajarnya nih. Wani ganggu ke sekagu milang. Jani gunu tadi mau akibat nau Jaka Sinangling. Kadingi surah Sekar Gumirang anu mere parentah ka Cirim anu datang nemongkeun diri. Kalabaro. Ane kan ceuk kudu loba nyarita. Payagakeun nyawana si Jaka Sinangling. Anu rek musih diri kula. Anu keur sumanding dina warugana si Eulis. Asok binasakeun kalabarong. Tenang. Tenang. Jaka Sinangling bakal lu dibinasakeun. Jaka Sinangling bakal ajar ajar binasa. Ina waktu nu mali ladeui. Jangan dimotiar Jaka Sinangling. Jaka Sinangling teu kaget jeung sieuneun sigana teh ku Cirim anu disebut kalabarong. Harita terus nyarita bari jeung nyengserikeun. Nyengserikeun kalabarong anu nemongkeun Cirimna. Maneh mah makhluk anu kipatut dititah modaran aing Sekar Gumirang. Keur aing mah teu sieun ku makhluk anu kipatut anjir. Geus moncong loba bacot maneh ka barong ah. Asuk aing rek dikumahakeun ieu ku maneh. Sok. Eueuh ti dituna aing kudu sieun ku maneh anjir. Si kalabarong si koprok. Asuk. Cekek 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 ki aing sok dek nyekek teh dek kecok panon atau dek kecok bool. Kadenge deui sora Sekar Gumirang anu nyarita da puguh Jerimna ieu Eulis mah teu katingali ngan saukur kadenge sora nawungkul. Lain dicekek kalabarong. Tapi bebekeun awakna si Jaka Sinangling. Bebekeun awakna sina jadi dua bagian kalabarong. Asuk laksanakeun kalabarong. Laksanakeun. Jaka Sinangling terus nyarita deui ditujukeun ka kalabarong. Cek aing ge anjir cekek beung aing. Sok yeuh yeuh beung aing anjir cekek. Ai beguk mah sia kurang ajar ah. Mukeu patut make jeung kumaha dek. Tarajang ka aing. Sok. Sekar Gumirang nyarita deui.
Pebekeun awakna. Pebekeun awakna si Jaka Sinangling kalabarong. Cak, cek aing cek teh kumaneh lin. Wah. Bebekeun awakna kalabarong. Bebekeun. Cek aing cekek ye beung aing ye. Beung aing cekek. Seteh ongkuh. Langtang ka aing tapi sigana bingung seteh. Jaka Sinangling patemalan jeung Sekar Gumirang dina mere parentahna ka makhluk anu disebut kalabarong. Harita Akiwani jeung Ceibah katutang udan. Harita kana sora mah bisa ngadenge boh sorana Jaka Sinangling jeung Nyi Eulis anu kasandingan Sekar Gumirang jeung kalabarong anu anyar datang. Tapi kayaan jelimna mah henteu katingali. Kajadian saterusna memang mata kaget. Sabab makhluk anu sebut kalabarong teh tetela kalahkah nurut kana parentahna Jaka Sinangling. Harita ngegeblig lempang menurut kalbah Jaka Sinangling. Saterusna kalabarong nyekek beheng Jaka Sinangling. Sedengkeun Jaka Sinangling tetap cicing beheng ngali sakeku kalabarong teh. Anu bari nyekek teh harita nyarita. Mudial nyali Jaka Sinangling. Wah, modal sia. Wah, dibeli ampun Jaka Sinangling. Buhung mana dicekek sia. Dicekek. Kalabarong nyekek beuheung Jaka Sinangling satakerna. Tapi Jaka Sinangling tekerel-kerel malah masih kena bisa ngomong seperti biasa. Sanajan beuheung dicekek ku kalabarong tapi taya pangaruh naon-naon keur dirina mah. Di luareun imah angin begitu mah ngagelebug. Mampuh. Ngimbangan kayaan harita. Ah, nyekek beuheung kawas kitu patut maneh mah anjir. Teu karasa naon-naon ceking agi asa diusapan anjir. Bener. Ah. Nanahaon kalabarong kawas kitu patut. Teu beugug nyekek-nyekek acan geuningan maneh teh kalabarong. Anu balik nyekekna anjir, teu karasa naon asa diusapan anjir. Nyekekna balik atuh seteh. Kalabarong anu keur nyekek Jaka Sinangling ngadadak harita ngagero semu anu kaget di barung jeung nahan kanyeri. Aya kakuatan anu malikan ka dirina sorangan. Anu ngacadikeun sapasang leungeuna anu keur nyekek Jaka Sinangling teh jadi leupaskeun. Ampun Jaka Sinangling, ngapun nyalih buka kekuatan hebat ampun kalabarong ngiles leungit. Jaka Sinangling nyarita deui ditujukeun ka Sekar Gumirang. Maneh mah makhluk anu kitu patut dititah modalan aing anjir. Bener-bener blekuk maneh mah Sekar Gumirang. Meus ah. Cukup sia. Asana oge caang kudu caang deui sia. Caang sia Sekar Gumirang. Kadenge suara Nyi Eulis anu kasandingan ku Sekar Gumirang. Tetep poek Jaka Sinangling.
Kayaan tete poek. Ya, cik inge caang anjir. Poek jaka sinangling. Tete poek caang sia cekal gumilang. Cek aing caang anjir caang sia caang. Hiuk kelebung. Aya gulungan angin anu ngagelebug asup ti luar ka jero tepas. Asup ti luar ka jero tepas brai kaayaan di tepas anu talina poek teh harita jadi caang. Kaayaan jadi pulih seperti tadi. Ku aki warni jeung Ce Ibah katut Kang Udan katingali harita Nyi Eulis keur deku dina kaayaan bari ngeluk tungkul. Sedengkeun jaka sinangling mah masih keneh nangtung di tempatna. Di luareun imah angin anu gelebug geung ngadadak geureun. Jaka sinangling merhatikeun Nyi Eulis anu keur kasandingan dina kaayaan deku bari tungkul. Jaka sinangling nyarita ditujukeun ka Sekar Gumirang. Saukur gableg kakuatan kawas kitu patu tayang ngabinasakeun aing maneh mah anjing. Kalaku mah oge maneh moal beguk, moal beguk modern aing mah Sekar Gumirang. Bisa aya kene kakuatan nu sejen hasok cah keluar ke dajir, sok. Beakeun kemampuan didinya teh, digares ku aing mah anjir. Kakuatan anahon oge. Sok keluar ke Sekar Gumirang. Nonton ngeluk itu ngomong, si anjir ngomong. Nyi Eulis anu masih kasalingan ku Sekar Gumirang. Harita lalaunan cengkat beungeutna. Neuteup ka jaka sinangling. Cedok nyembah bari nyarita sorana semu anu ngageleter. Andika teteh lami banda kakuatan anu hebat jaka sinangling. Kula teteh lah henteu mampu ngimbangan kakuatan Andika jaka sinangling. Ampun. Ampun pangeresa. Kula rumah salin taningan Andika jaka sidangling. Tapi pangeresa kudu waspada. Sabab watosna seep.